Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentangkeun Wasta Abdi Tajki Amalia bari macakeun novel anu judulna Ngalakon Dina Beubeur Amin, karyangan Suryana Sastrawan. Dina hiji lembur anu cicingna digigir gunung, hirup saurang budak lalaki ngaranna Jajang. Jajang teh budak tani, hirupna sederhana jeung indungna nu geus kolot. Bapana geus lilat tilar dunya waktu Jajang keur leutik keneh. Unggal isuk Jajang hudang subuh, sholat tuluy indit ka sawah, bari mawa bekel sangu jeung sambal tarasi. Di tengah jalan ka sawah aya hiji imah nu sok dilewatan ku Jajang. Imah eta milik Ningrum, mojang nu geulis jeung tara loba catur. Sabenarna Jajang geus lila ngabandungan Ningrum, ngan manehna henteu wani nyarita. Beda jeung anak kota nu siga nu loba gaya. Jajang mah sauyunan jiga cai anu ngalir. Dina hiji peuting waktu disaung di sisi sawah, Jajang nyarita ka sobatna Udin. Din, ari batur mah bisa nyarita ka mojang mah siga henteu aya beratna, tapi abi mah ninggali Ningrum hungkul geus nyeri dada. Udin seuri, "Euleuh eta mah lain nyeri dada Jang, eta mah kabita, tapi lamun teu nyobaan mah moal nyahonya." Jajang ngarasa bener oge, tapi hirup di lembur teh henteu salawasna saukur nyarita rasa. Aya kahayang, aya halangan, aya tradisi jeung aya rupa-rupa pamadegan kolot. Tapi waktu moal anteng salilana, hirup bakal ngalantarakeun carita nu moal tiasa dicegah. Ngan hiji hal nu pasti, Jajang kudu mutuskeun rek maju jeung nyarita atawa terus nyumputkeun dina kahariwangan sorangan. Sakitu wae novel anu kusim kuring dibacakeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun Wasta Abdi Rahma Aulia Nurholis. Di dieu abdi bade macakeun novel Sunda anu judulna Perjuangan Seorang Ibu, karya Sabira Nurfahani Alari. Emin nyaeta salah seorang kaum istri Sunda nu dilahirkeun sareng diagengkeun dina keluarga Sunda nu hirup di kampungan Jawa Barat. Saperti kaum istri Sunda umumna, Emin disiapkeun jadi kaum istri anu pinter mawa dirina dina waktuna jadi hiji indung nu bisa ngatik jeung ngadidik anak-anakna. Emin teu dididik jadi kaum istri pikeun nyiar kipayah jeung pakasaban nu bisa ngubadanan dirina secara ekonomi. Sabab di zamanna emang lain kaum istri anu nyiar kipayah jeung pakasaban. Emin ditikah ku saurang lalaki pilihanna sorangan anu dina awal rumah tanggana hirup kalayan bahagia, sok sanajan pinuh kasederhanaan. Ngan manehna kaganggu ku kadatangan mitohana Emin anu sok minang menta duit pikeun mayar hutang. Hutang mitohana nu dilakukeun sababaraha kali teu dina kanyataanna teu pernah dibayarkeun, padahal kahirupan keluarga Emin nu hirupna sederhana jeung geus boga 3 orang budak. Pamintaan duit ti mitohana mangrupa hiji hal anu ngaberatkeun ka keluarga Emin. Akhirna ku paminta mitohana Emin diserahkeun ku salakina jeung mawa budak nu pangleutikna ka imah indung bapana di kampung. Teu lila harita salaki Emin kawin deui jeung hiji awewe pilihan nu jadi kolotna. Emin pernah gering nangtung ngalanglayung ku sabab pipirahanna tea. Ngan ku ayana dukungan kolot jeung sakabeh keluargana Emin ngajadikeun Emin jadi kuat jeung tegar. Ku bogana modal kapinteran ngajait jeung dagang, Emin nyiar kipayah pikeun ngagedekeun anak-anakna. Ku kapinteran Emin ngajait, usaha Emin beuki maju dina harta benda. Dina hiji waktu anak kaduana anu diurus ku urut salakina diantirkeun ka Emin. Kadatangan anak kadua ngajadikeun hate Emin beuki tenang jeung nimbulkeun sumangat pikeun nyiar kipayah.
Waktu urut salakina gering ripuh, Emin ninggali kaayaanana ngarasa prihatin. Emin pinuh keikhlasan pikeun ngabantuan kabeungbeuratan nu jadi urut salakina. Nepi ka urut salakina nu masih dipika cinta tilar dunya. Sakitu wae novel anu tiasa ku abdi diduhikeun. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.